Oh, ada candi yan, oke. Dan ringatnya bos. Mutu Jawa. Jawa kie. Bagus jambel. Mantap Jawa. Sagede usaha eta euy sagede kitu. Jauh ya teh jeung ngulak. Kurang pisan. Nah, tadi bikin kebonanya. Anu karung bodas mah eta kapan di rapiahan aya di ganceng-ganceng kana tangkalan. Udang kena tuh banjur kena lilir Sampai mana, Pak? Sampai mana, Pak? Sampai mana, Pak?